Ya. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Alhamdulillah kita bisa melanjutkan kembali kajian kita membahas tentang hadis-hadis yang dimuat oleh Imam Ali As-Sabuni dalam kitabnya Min Kunuzis Sunnah ya. Kunuz itu apa? Tina kanzun ya, kanzun teh non kanzun teh. Hilap deui, hah? Man? Ya, yang juga harta karun teh. Harta simpanan gitu ya. Pokoknya sesuatu yang berharga gitu. Nilai yang bisa kita ambil dari sunnah Nabi gitu. Karena memang sesuai dengan firman Allah, Rasulullah itu adalah uswatun hasanah gitu. Uswah menjadi contoh yang baik, artinya jadi contoh teh bisa diturutan. Jadi kalau kemudian ada orang berpendapat, da eta mah Rasul, aku mah apa katanya. Seolah-olah kita itu merasa tidak pantas dan tidak layak untuk mengikuti Rasulullah. Yang paling parah merasa tidak bisa. Nah ini kan pandangan yang sangat keliru. Padahal Rasul disebut uswah ku Allah, justru Rasul itu bisa ditiru gitu. Bahkan kalau kita mau ekstrimnya, tapi kudu hati-hati mahamkeun. Bisa tuh orang lebih alus tibatan Nabi gitu. Bisa nggak? Kita lebih bagus daripada Nabi, bisa nggak? Pan aya paribasana murid kencing berlari. Kadinya heulanya. Guru kencing berdiri, murid kencing. Teh paribasa teh nunjukkeun naon teh? Bahwa ada kemungkinan murid lebih baik daripada guru. Rasul guru lain, orang bisa lebih baik daripada guru. Nah, orang teh kan siga kitu masalah teh baper gitu tah. Padahal kan kata-kata lebih baik itu kan memiliki makna yang sangat sangat luas. Disebut lebih baik teh berarti kabehanana atau satu sisi. Nah, kan belum tentu semuanya. Yang namanya perbandingan itu tidak semesti semuanya sama. Siga enak mimi siga monyet misalnya. Nanti teh kabehanana monyet lain. Kayak ari mimi siga monyet teh sadayana nu aya dina mimi teh aya dina monyet. Kitu tuh mi. Kacau. Wah eta mah lain sarade eta mah. Kan Aisyah kabeh aya mah di monyet atau geus teu make siga. Tah itu matak siga ge hartina itu kan ada hal-hal yang mirip. Nah, atau mimi lebih baik daripada monyet atau lebih baik daripada istilahnya payani, bisa teu gitu. Bisa wae. Dina sisi naon da katinggal kituna kete. Nah, saya katakan bisakah kita melebihi Nabi, lebih baik daripada Nabi? Kenapa tidak bisa tuh? Nya kudu mah bisa tuh dina segi naon? Ya kan seperti kan logikanya sederhana. Nurutan biasanya lebih halus lebih goreng. Bisa lebih halus dan nurutan? Bisa tuh kan aya contohna. Karena ayat contohnya kemungkinan inovasi gitu kan, kemungkinan persiapan lebih dari yang mengalami bisa lebih gitu di satu sisi. Tapi kan cek anak ge kudu hati-hati mahamgeuna. Karena nanti oleh sebagian orang mah jual dianggap wah ngahina Nabi, malah kan lain keur ngahina Nabi teh. Tapi untuk menjelaskan bahwa Rasul itu contoh, artinya kita yang mencontoh teh kuduna leuwih sabar, kuduna ya kan? Nah kudu leuwih sabar.
Pan geus aya contona. Siga disunatan. So, mana nu leuwih berat? Ibrahim atau urang? Ya Ibrahim atau contona Ibrahim disunatan, saha nu geus disunatan? Makanya ketika titah disunatan bagi Ibrahim ini berat tidak? Sangat berat. Can aya contona anu sehat tu jagja, can aya contona anu can aya kan. Nah, ternyata orang geus ningali contona Ibrahim ternyata sehat, baik. Geus loba contoh kono anu geus make model naon anu kulasar, anu ku cincin, anu tanpa nyeri cenah. Anu tanpa buntung cenah. Kan nya eta anu diselapkeun teh. Anu diselapkeun batak sok keluar deui teh kalau deui teh lain sakti kan eta teh biasana teh di kaput. Kajerokeun kaput, tak kaputana rada leupas, ieu deui. Entak anu istilah disunatan ulang cenah. Disunatan ulang teh lain bae disapatkeun di mimitina lain teh jadi aya kulupna yang kitu deui tah. Teu kabeungkeut gitu. Ya makanya kan ada sistem yang sekarang itu tidak digunakan lagi. Siga sistem laser, sistem nu cincin yang geus mulai ditinggalkeun deui nanti model nanti gitu. Nah tapi kan contohnya kan bisa lebih baik kan. Anu aya aturan di naon? Aya istilah nanti di ngaranna teh karah teu nyeri teh. Di bius, di naon? Lain bius istilah nama istilah teh. Lah, naon istilah teh? Di baalan heula cenah namina. Alah kata bahasa. Nya eta lah badannya di baalan heula lah. Di baalan heula ngarah kerasa nyeri cara gitu baru disuntik pan sebetulnya. Nah itu apa istilahnya? Artinya ketika yang bahwa ketika sudah ada contoh yang menyontoh itu bisa lebih baik harusnya gitu. Walaupun dalam kenyataannya tidak selamanya begitu. Ini sigana ya baheula keur can usum percetakan, can usum laptop, can usum HP, naon deui so. Tapi eta para ulama nyusun kitab teh 20 jilid. 30 jilid. Belijong itu mah can aya sub-sub sep-sep atau make naon teh flash disk gitu nya. Disimpen na hard disk itu bising poho. Itu kan tapi nyusun kitab teh kan siga Imam Bukhari sampai ke sekian puluh jilid eta tarikh kabir itu kan. Menjelaskan tentang rawi itu sampai puluhan jilid gitu. Tah ayeuna gitu kan geus aya flash disk, geus aya hard disk, geus aya laptop, geus aya HP pintar. Kuduna leuwih loba leuwih saeutik. Hasil karya kitabna leuwih loba, leuwih gancang, leuwih sakedeung, leuwih lila. Nya kan teh terbitna teh semakin cepat kan karena kan geus aya ieu. Tapi kenyataanna kunaon tah? Nah, baik deui ka diri urang ternyata akhirna mah. Jadi lain teu bisa nyonton nabi, urang nawe horoream. Lain teu bisa nyontohan nabi, urang nawe kadul. Urang nawe horoream. Urang nawe males teh kitu sabenerna mah gitu. Nah, makanya Imam As-Sabuni, nah, judul kitabna alus kan min kunujis sunnah. Iya. Apa saja yang bisa kita ambil pelajaran dari hadis-hadis Rasulullah gitu. Karena Nabi itu uswatun hasanah. Nepikeun ka urang bisa nyimpulkeun, oh ieu meunang, oh ieu mah ulah, oh ieu mah kerjakeun, oh ieu mah entong, oh ieu mah kieu. Kan sebetulnya rujukannya ada. Karena rujukannya dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kan istilah teh mana dalilna? Takkan dalil teh maksudnya rujukan kita melakukan itu apa? Gitu. Boleh tidak? Nah, gitu kan? Misalnya teh jawab salam. Misalnya teh ku isyarat, menang teh atau ku klakson menang teh. Assalamualaikum, titit. Atau salamna teh ku klakson, titit. Jawabna titit titit. Menang teh. Yang tergantung segala menang teh. Naon dalilna? Nah, eta dari mana?
Nya padalilna teh eta Nabi keur salat ning anu ngucapkeun salam ku Nabi teh gitu. Naon teh? Dilarang mah ngajawab waalaikumsalam. Nabi teh biasa mah anu salam. Nah, dijawab waalaikumsalam gitu keur salat teh biasana mah. Nah, ternyata turun ayat melarang gitu kan karena harus kunut teh kudu khusyuk. Di antara teh tidak boleh disibukkan dengan kalamunas, omongan manusia. Ternyata nu disebut kalamunas teh naon? Tah siga ngajawab salam. Matak begitu Nabi anu di Habsyah hijrah pulang, lewat Nabi sedang sholat, ngucapkeun salam siga baheula. Ternyata lain dijawab ku lisan kalakah? Nah, Nabi teh kitu. Geus. Ditungguan sahabat di kaki itu tah. Salam teu dijawab ku lisan teh rada reuas kunaon eta. Tungguan salat udah selesai ditanyakan kata Nabi, nya baheula meunang cenah. Kemudian turun ayat itu dilarang untuk menggunakan kalamun mata make isyarat. Tah ku dalil eta cik perenakeun kana kehidupan kekinian gitu tah. Nanti pa jauh-jauh gitu daripada gogorowokan geus titit gitu tah. Tutut gitu. Eta karena salam lain eta. Nya tergantung niatna, lamun niatna orang dinidana salam eta teh jadi salam. Kalau mau titit maksudnya salam, awas tah. Anu ieu kudu wajib, karena kan wajib ngajawab. Parem yeuna beak aki. Kieu we geus. Kieu. Tah eta teh nepi ka kitu teh nu disebut fikih teh min kunujis sunnah teh kitu di antarana. Jadi apa harta yang luar biasa dalam itu apa? Ternyata Islam itu ya betul-betul tidak hanya untuk masa Nabi Muhammad, bisa diterapkan untuk masa kekinian dan begitu simpel. Kudu Assalamualaikum, waduh, ngariweuhkeun batur ngaliuk kabeh, Waalaikumsalam. Geus we, itu titit gitu, ini pak titit jadi. Nah, jadi itu diantara contoh gitu. Jadi apa yang bisa kita ambil dari sunnah yang dilakukan pada masa Rasulullah diterapkan dalam masa kekinian. Nah sekarang itu kan masalahnya itu hari ini teh, orang teh loba mengkaji sunnah Rasul, tapi sulit untuk diaplikasikan, seolah sulit diaplikasikan dalam kehidupan masa kini, sehingga terkesan teh Islam teh geuningan jadul. Islam teh hanya berlaku untuk masa Rasulullah. Padahal kan Islam teh universal, rahmatan lil alamin. Jadi kalau kemudian ada kekeliruan, itu kan jadi masalah kita. Bikin ka baju teh kudu digamis, kudu siga Rasul gitu banyak. Padahal kan Islam tidak mengajarkan demikian. Yang diajarkan Islam menutup aurat. Kan simple aturan itu. Nanti bagaimana bentuknya, bagaimana warnanya, Islam tidak membatasi. Artinya Islam tidak menghalangi orang untuk berkreatif, berinovatif. Selama menutup kaidah-kaidah menutup aurat, silakan. Gitu. Nah, itu ya. Pan siga ngajarkeun bab wudu nya. Kuduna bisa beunghar teu orang Islam ku wudu. Nya diajar ngaji bab wudu gitu. Kuduna bisa beunghar teu? Ya kudu beunghar atuh kudu bisa beunghar. Apa wudu teh butuh cai anu bersih? Ya kan di urang mah anu diajar wudu orang Islam. Nu ngajual si babah. Nu diajar salat urang, tapi nu ngajian sajadah made in China. Jadi kadang-kadang, nah kata itu kadang tidak bisa mengaplikasikan itu. Kan kuduna mah ku diajar salat teh orang Islam teh bala leunghar. Jadi juragan sajadah, juragan mukena, juragan tiung, juragan baju nutupan aurat, juragan sibal, juragan jet pump, juragan undi. Iya kan banyak gitu. Bahkan kan geus diajarkeun ku Nabi gitu. Gitu kan kieu ya.
Mungkin tuh orang ngajeun alat nu bisa misahkeun cai tina kiih atau kiih tina cai atau cai tina kiih. Kira-kira itu pertanyaan. Ada nggak air najis? Gitulah. Aya teu air najis aya teu? Air najis. Nah, air najis aya teu? Aya. Nah, nu aya naon? Najis. Teu nya. Itu kakarang bab toharoh ieu teh. Besok balikan deui, aya cai najis teu? Nu aya mah naon? Cai kencing atau gitu, cai kencing. Nah, air kencing. Jadi air kencing teh air naon? Nah, matakna ge. Matakna aya air najis. Hah? Nu mana air najis? Nu aya naon atuh? Nu aya ingat keneh berarti. Gogoh kabar itu ranking gitu. Aduh. Yang ada itu air yang tercampur najis. Sok dina kitab-kitab para ulama da geus bener nerangkeun teh. Urang na we nu ngaco. Ya kan dina pembagian air kan aya cai mutlaknya. Aya mustakmal, aya air al-ma'u alladzi laqathun najasah. Bahasana tegas bener lain kieu al-ma'un najasah lain. Air mutlak, air mustakmal, air yang tercampur najis. Laqathun najasah kan najis yang bercampur dengan air. Lain ma'un najasah lain. Tapi al-ma'ul ladzi laqathun najasatu. Air yang tercampur oleh najis. Matak aya cai nu najis? Moal aya. Matak ceuk Nabi naon cenah? Al-ma'u tahurun. Air itu tahurun. Tadi geus bener. Tahurun mah jadi alat, lamun tuhurun suci. Lamun tahurun make fathah, cai teh. Air itu mensucikan. Makanya tidak ada air najis, yang ada air tercampur najis. Berarti kalau air tercampur najis masih bisa digunakan? Hah? Bisa, asal air itu dipisahkan dari. Nah, pertanyaannya bisa ente? Bisa teh? Tah kan ieu teh kuduna teh nya lamun ngabahas fikihna ieu kan kudu teh ieu teh sok taliti. Pintarnya orang sik taliti. Nya sok. Lamun ieu ku ega dijadikeun ieu ya nya. Terus ega bisa membikin alat yang memisahkan air dari najis. Da sebenarnya geus aya, Pak. Sudah ada kan? Cara yang tradisional sudah ada. Sudah ada cara yang tradisional. Kieu we bikin disuling. Gampang atuh, sok neangan cai campuran cai. Ampol. Terus di ieu mun baheula maning aya naon aya seeng. Lain seeng kade seeng. Nya. Tah kitu keureun sieuna teh. Jadi kayak dipanaskeun, diuapkeun. Tah ge teh nu si uap ieu teh yang terbebas dari najis. Ari anama lah joeta teh dina eta film cooking. Cooking boy nu teh ning aya bola ning film kartun si jago masak. Cai mana teh rek nanak nasi. Eueuh cai iwal ci cai laut. Tah disuling pakai alat tradisional. Jadi si cai teh tidak cai laut disuling. Cak nepikeun ka bisa menanak nasi dengan air tawar. Geus aya eta mah, enggak. Dan tugas ega teh memodernisasi. Ya kan ku ega teh sebetulnya proyek besarnya sudah ada. Proyek besarnya apa? Matahari.
Eta kan proyek besarnya kan matahari teh eta. Fungsina matahari nyeblot cai teh naon eta teh? Menguapkan. Menguap taekeun tah gitu. Jadi marisah tina kokotor, misah tina anu jadi titik-titik air. Tiup ku angin ngahiji jadi awan heula tuh. Jadi awan. Gitu kan dengan kelembaban tertentu gitu kan. Ya kan eta ge aya ayeuna kelembaban. Keasaman eta keasaman hubungan keasaman aya. Eta awan. Ya kan awan jadi hujan eta secara perhitungan itu aya perhitungan kebiasaan. Jadi hitungan kebiasaan teh kieu. Makanya kenapa manusia bisa kemudian meniru, karena kejadian alam itu anger marobah alam. Makanya kenapa bisa menghitung bulan, menghitung hari, karena anger gitu. Nah, siklus air juga anger. Maka bisa bisa diilmiahkan, salah satunya dengan cara itu. Mata kayak istilah hujan buatan yang maksudnya naon? Pan lain ngajian hujan sebenarnya. Tapi bagaimana mengkondisikan awan gitu kan, agar keasaman, kelembaban teh secara perhitungan biasa ya teh turun hujan. Hujan teh geus kitu cantang tuh. Cantang tuh. Karena kan tidak terprediksi angin. Mata direncanakan hujan di Cicaheum kan. Hujan jadi bawah batu. Nah karena kan angin mah bisa ngadatangkeun sorangan. Mengkondisikan lembab gitu makan bisa, walaupun kelembaban itu belum tentu turun hujan. Nah, nu disebut hujan buatan teh bagaimana mengkondisikan awan sesuai dengan perhitungan kelembaban yang biasa turun hujan. Kitu teh diturutan, naonnya nu kurang kan. Nu kurang ieu tambahna kan terus teh kitu. Pete geus kitu teh can buku hujan. Teu kaprediksi naon? Heuh angin ari angin saha nu ngajeun. Teu bisa enak make kipas angin gitu. Si awan teh kada pindah ke ditu atau pakai AC ngomong gitu kan. Itu kan sulit juga. Tah maksudna teh ta eta. Tah bener ieu sok jadi penelitian dalilna eta al-ma'u tahurun. La yunajjisuhu syai'un. Itu teh padahal itu jelas. Air itu mensucikan dan tidak ada najis apapun yang bisa menajiskannya. Tidak ada sesuatu apapun yang bisa menajiskannya. Hartina cai mah tiba lagi kitu we. Ditakdirkeun aya najis, cai teh teu jadi najis, erek ge cai tercampur najis. Jadi bagaimana supaya air ini bisa digunakan kembali? Pisahkeun cai tina najisna. Bisa henteu? Kudu bisa teh. Nah, kudu bisa da geus aya contona hujan. Geus aya contona penyulingan. Kan sebetulnya itu. Jadi kalau misalnya mau bikin skripsi juga ulah penyulingan da geus aya PDAM tah mah. Kayak cek itu teh, kenapa geus aya PDAM? Berarti kudu ngajian alat anu sederhana. Nah, maksud saya gitu. Sederhana. Kan itu kan biayanya besar. Kalau kita main ke tempat pengolahan cai jam-jamnya atau cai laut nu di Mekah, di Madinah, seberapa biayana? Pernah kan aya dina TV ditayangkeun. Kan Mekah Madinah teh cai subur teh tina jam-jam sebenarnya, cai laut nu disuling. Anu jadi cai teh disuling, teh biayana teh luar biasa. Besar. Tak bisa teh biaya kecil 100.000 misalnya gitu. Ya kan? Karena kan skripsi mah ulah nu mewah-mewah teh kan prototype we. Skripsi mah itu nang skripsi naon? Penelitian. Jadi naon? S2 SCG. Oh, SCG wah gila SCG-na nu kieu mah edan we. Ya kan ai prototype ulah nu jadi kan. Tapi dari sana teh oh ya visina teh jelas ka mana. Teh kakara kabahas naon? Ngabahas hiji hadis al-ma'u tahurun. Jadi sebenarnya
Lamun diajar fikihna bener mah gitunya. Betul, itu akan mengembangkan jadi alat, jadi media, jadi naon gitu. Nah, ternyata kan ditangkap nanti bisnis kusaha yang si babah aja jago, si babah nangkap bisnisnya. Otak lebaran teh nu beunghar sah. Kabeh made in China we di baju sepatu. Kopiah we. Nah itu ya. Nah eta maksudna Imam Ali As-Sabuni kenapa bikin judul min kunujis sunnah. Cik atuh sunnah Nabi teh peureut. Karena di sana banyak hikmah yang bisa kita ambil untuk dijadikan pelajaran. Apakah kita bisa melebihi? Oh iya. Apakah bisa melebihi? Ya bisa. Dina palebah naon? Ya dina palebah kesabaran. Kan kudu mah bisa leuwih sabar urang teh. Kenapa? Karena ujian yang berat, seberat itu saja kepada enak ya. Ujian yang diterima oleh Nabi dengan yang diterima oleh umatnya berat mana? Berat ka Nabi, berat ka umatna? Ka urang atuh kitu lah. Leuwih berat urang atau leuwih berat Nabi gitulah ujianna. Nabi jelas eta aya dalilna eta mah. Kan cek Nabi teh cenah yang menimpa kepadaku itu 2 kali lipat dari yang menimpa kepada umatku. Pak Nabi teh tedamangnya paranas. Sahabat sumping itu kan ngalayat, cenah sumuni panas kieu cenah kieu. Cek Nabi teh nya cenah. Karena yang aku rasakan itu adalah 2 kali lipat yang dirasakan oleh kalian. 2 kali lipat wae bisa kuduna gitu. Itu yang saya maksud lebih baik di sini artinya bahwa seharusnya kita harus bisa lebih sabar dalam menghadapi musibah, lebih kokoh. Kenapa? Karena musibah yang kita terima itu tidak 2 kali lipat dari Nabi. Nabi mah 2 kali lipat, sanggup, urang salipat, sanggup tong. Kudu nama leuwih, kudu nama leuwih sanggup kuduna. Padahal kijul lagi. Seharusnya, tapi kenyataannya kenapa tidak terjadi? Nanti tadi alasannya teh, eta sebetulnya mah. Jadi tidak sanggup teh bukan tidak sanggup memang tuh bisa diturutan, bukan. Tapi kita malas untuk mengikuti Nabi. Sehingga alasan-alasan tadi ada orang malain Nabi itu kan sebetulnya alasan-alasan semata untuk menutupi kemalasannya. Dah kudu mah bisa tuh. Nya pencek. Nabi 2 kali lipat bisa. Urang salipat, cik. Bisa teu kuduna? Nya kudu mah leuwih atuh. Tuh. Rasul mah 2 kali lipat bisa, urang mah salipat pura kudu bisa. Oh, tapi nilainya tetap beda penyebabnya. Maksudnya kumaha? Nah pasti beda tuh, da orang mah tadi teh bisa tapi tadi pigawe gitu. Jadi tutuna teh melemahkan diri, padahal harusnya kurang teh bisa. Nabi wae nu contona 2 kali lipat deui bisa. Urang mah geus aya contoh ngan salipet. Tapi aku teu bisa menghadapi ujian ieu. Makanya kan saya pernah bilang nya hari beki dia teh ujian teh leuwih berat atau leuwih enteng? Nya pan sok diterangkeun maka wah ternyata sampai semakin hari semakin berat ujian. Cek sah semakin berat. Da teu berat-berat teuing, baheula mah ku eta ku peluru mah ku hujan cai. Datang teku cai ngaji. Baheula mah teu bisa ngaji teh alasanna teh waduh ripuh. Ayeuna mah gaduh tugas. Hujan. Si Andin ya raramena. Jeung aya teh aya naon aya siaran ulangna anggar we da hayang live gitu kan. Sok
Da gara-gara film atau teu bisa amal soleh orang. Makanya pertanyaannya sederhana, sebetulnya ujiannya yang tambah berat atau kitanya yang tambah lemah? Oh, kena balikan itu pikiran. Jadi kalau orang mengatakan sekarang akhir zaman ujian lebih berat, cek sante. Lamun rek jujur mah justru nu ayeuna mah teu berat siga baheula. Apan sahabat teh kana begitu ya Rasulullah nya Nabi teh pan keur ngiuhan dina Ka'bah teh. Da panas. Gegoleran Nabi teh. Itu nuju di Mekah ya, berarti kan di Mekah mah Islam teh masih lemah kan? Masih pada nyerang begitu. Ningali Nabi gitu tah gegoleran nih siga nu santai. Siga teh gitu kan tuh nyurikeun stres itu sudah nyantai batak aya nu ya Rasulullah atuh cenah. Urang teh pan ripuh kieu cenah ngadoa ka Allah. Naon? Babar cenah tah orang-orang musik kitu. Orang eta orang Islam ya kayak gitu. Pada Nabi teh gogoleran di sekarang teh Nabi teh nyalse gitu. Ya tuh minimal pan kudu Nabi teh kuduna teh cemas gitu kan. Kayak gitu kan. Iya kakak nyaranena ya da kapanasan teh Nabi teh. Ya Rasulullah cenah ngadoa binasakan mereka anu ngentang Islam. Cenah Nabi teh maneh maka karaksa kieu cenah gitu. Baheula mah tuh baheula cenah. Baheula mangabelan agama Allah teh cenah awak jadi gaji nepikeun ka beulah dua. Baheula mah kitu Nabi teh ngabela eta teh dicolok sat ku beusi parat cenah. Baheula mah artinya apa? Jadi Nabi menyampaikan baheula mah leuwih berat sebetulna ujian teh dibandingkeun jeung ayeuna. Nganu ayeuna mah urangna lemah. Maka Nabi teh kitu secara jalan ngomong, mana yang memperge kayak sakitu. Berarti kan lemah orang. Dan kalau kita bandingkan hari ini, sok jujur, dah bener lain ujian nu berat, lemah. Karena generasi kita itu diasuh oleh orang-orang yang lemah teh. Udah ingat bahwa orang dicepret ku bapa nyeri budak ini mah entong usapan gitu. Mentak babarian budak kain. Kalau dipelototan we guys. HAM langsung Komnas HAM. Kakara ge jidar ge wah cetrek foto wah kekerasan dalam pendidikan. Baheula mah diceprot ku guru teh datang ke kolot mah diceprot ku naon? Sia sekali ya ditambahan ke kolot dobel sia cek ka guru teh dengan 2 kali di bebeja ka kolot teh lain diupahan kalakah tambahan budak ayeuna mah ban bebeja teh ka kolot tadi ontra guruna ku abdi ge tara dijiwir budak teh ku abdi ge tara dipolototan ari ieu ku bapak gitu kayaknya. Berarti sebetulnya bukan ujian yang bertambah berat kalau begitu. Tapi generasi kita semakin lemah. Sok pikiran. Sak hari teh ngaji ana judulna gitu, tantangan menghadapi akhir zaman gitu. Tantangan berat teh cek saha berat teh. Enteng ayeuna mah. Ngan urang na we kadul, hujan seutik jadi alasan teu ngaji. Ya kan gitu kan? Bentrok jeung sinetron. Nikah istikharah tuh. Lah ini deui waktu dia mah tempatnya jauh. Tapi ka istikharah eta ngaji film. Salat heula cenah. Minta petunjuk yang terbaik dari Allah. Wah, gitu eta. Lebih ka kitu eta ngabelaan eta. Nya kitu. Eta sok eta. Pikirannya tantangan hari ini semakin berat. Baheula mah diancam atuh ku senjata, kudu berontak teh enak mah pan ku duit. Gebar-gebar aku supurmi, ngelah. Ku duit. Jadi cek saha leuwih berat. Leuwih enteng sebenarnya. Ngan urangna leuwih ogo. Kitanya lebih lemah. Leuwih ogo nya karasa ku urang lah sok ngurus budak urangnya jeung urang diurus ku kolot baheula gitu kumaha ta karasana
Dan ternyata kita rasakan sendiri, ternyata budak orang nya kitu arogoan. Arogoan nah aja kitu teh da diurusna ku urang teh. Anu make perasaan teh wah macaan buku ieu teh buku non, buku parenting, terus buku naon deui? Kan sempat dulunya pernah aya aturan eta teh yang cenah cara mendidik anak teh teu meunang sekali dicarek coba budak leutik keneh mah. Antap we kaki geus gede cenah. Sadar sorangan. Kali pete geus bujang-bujang ngadagoan gede leutik geus jangar. Demi ka di eta nya dina Metro TV hari eta aya acara film The Nanny teh. The Nanny 911. Aya film eta. Jadi The Nanny 911 teh dan reality show di mana aya keluarga nunggu bingung ngurus budak. Tah teh minta tolong ka dieu ka The Nanny 911 ini teh minta bantuan ngurus budak. Ternyata apa yang terjadi? Ternyata yang terjadi yang dilakukan si The Nanny teh nu dilakukan ku kolot urang. Aya aturan, aya hukuman, budak kudu cicing dinya, mun cepet aya teh. Da sing horeng cara pendidikan barat hari tadi antap tehnya jadi budak teh teu boga aturan lumpot ka ditu baheula marek asup ka ruang tamunya aya tamu kumaha tah dicarekan teu kolot baheula ana mah kaalaman ana kumaha entam ko nini kan ini mah kitu keneh gayana asup teh ieu aya tamu langsung carekan naon ya kaja udah kajar tuh bisa padahal malah loh kan gitu aja tak jadi liar seorang malah mata gitu tak bahala ngalaman tuh mimha ke rencana perubahan ke awal anak yang nempi kan nempo atau ke kelasnya buset ya kita kan kelas salwa noong di jendela atau lumpot kena bangku guruna Allah yo budak sebab harita metodena kitu diantepnya budak gede kelah cara geus ngarti mah di beda ieu ditinggal itu wah itu pake loba nu stres guruna ini kan diremukan jadi robah kan merubah sistem nah itu seperti itu jadi sekali deui itu ya artinya bahwa jadi sebetulnya mah kalau mau jujur gitu bukan semakin berat tantangan zamannya, semakin lemah orang yang menghadapi zaman sehingga terkesan berat. Ini kan budak enak maka di polotot tahu geus Komnas HAM laporan. Kan gitu. Jadi apa ya? Jadi nepin ka guys riweuh gitu.